Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau warga kaum dangu mengorang lajengkan ia dongeng dina carios berit bodas kiwari bagian anuka 32 mangga ulah hilap di tekan dulu tombol subscribe. Nah, atur nuhun urang dangukeun. Harita Salim setengah nyeksekan Odo sedang nu diseksekan nama menang sawatara jongjongan melenguk we bari ngagerandang jeroin dadana. Dipikir kadinya nama tu salah omongan Salim deh. Bungan aing sompra teuing da panyana téh mah tu ngawuran teh manusia. Nu manusia biasa borok aing setengah ditantang ari hukum mah rupi kasieuneun. Leungeun jeung sukuna kabeh baruntung tapi bisa nangtung. Sugannya jin inguan mang inon teh. Pura tunggu pelakan, duh kayak kemo kepaksa aing kudu sanuk-sanuk. Minta diampura ka Mang Inon, rumasa tadi tas ngalah sampe di kebon manehna. Kitu gerentas hate Odo. Gede kapercayaan yen makhluk nu nemongan peuting tadi. Jin inguan Inon geus kitu mapok Odo kakara nyarita deui. Bari tangah tuluy neuteup kana beungeut Salim. Kumanya lamun dewek ka Mang Inon, Lim? Maksud jeung rek naon nepungan Kang Inon? Maksud mah rek sanduk-sanduk kaya dumaya peuting euy dewek ngalah sampe ka manehna nu manehna. Bisinya makhluk nu peuting teh inguan manehna. Bari sakalian ditung-itung ngalongok manehna engko. Tembal Odo, maksud rek minta dihampura ka Inon. Ari sababna rumasa ngalah sampe ti kabona. Kumaha ka ditu ngan dewek mah bisa marengan sabab loba pigaweun. Sakeudeung rek ngirimkeun awi ka Lebak. Eta aya euy rek ka dituna. Unya ayeuna we tapi rek maratkeun heula ieu we mulahan suluh heula. Bari sakalian rek ngadaon ngarit girangeun ka bawah Mang Inon ieu atuh. Ojung kali itu bae sing beak-beak siling ngomongnya kakang Inonya. Ieu tuh dewek rek Lebak euy. Cik Salim deui. Ari Odo harita maratkeun pigaweun teuli lagis beres kalawan suluh diheareukeun di pipir imah. Malah tuluy bebersih heula ka tampian. Teu kungsi 5 menit sabada Odo di baju leos init nu maksud tayalian rek ngadatangan Inon. Tapi harita Odo nyimpang heula ka imahna Inon ceuk pikirna bisi Inon aya di imahna. Dari dijug-jug ka saung mah Odo horeameun, balikna nanyak Odo geus nepi ka imah Inon kalacat unggah ka tepas. Punten kulan. Odo nyebutkeun punten meni lambat. Pareng harita ti jero aya nu nemalan saurang lalaki ngora keneh tayalian Kardi. Minantu Inon kabeneran subuh-subuh balik. Mangga Kardi ngojengkang. Berai muka keunpat. Eh geuning Kang Odo. Sok ka jero Kang. Eh geuning Jang Kardi rada datang Jang. Tadi subuh Kang jam 4:30. Tembal Kardi. Pok nyiromlah pamajikan Kardi nanyakeun. Bari ting torojo jeung indungna ti dapur. Saha Kang Kardi? Iyo Kang Odo. Tembal Kardi bari mundur bus ka jero. Cager? Ce? Odo nanya ka Nyi Sarti bari sasalaman. Alhamdulillah lahir mah Do. Nanti ka kota? Tembal Nyi Sarti. Da geus hampir 3 bulan kuring mah datar ka kota-kota tuh Ce. Keun bae teh ka kota ge da maneh mah lega pakayana. Loga kumari euceu boga paya ukur 3 gunung ge segede gede telapok keong. Tembal Odo. Ari nyiromlah harita ngoloyong ka dapur rek nyician cai nyuguhan Odo. Di mana Kang hajah ka dieu? Kardi kakara nanyakeun. Ah, nyaeta ngahajah yang panggi jeung mana? Ari Kang Inon ka mana, Ce? Odo nanyakeun Inon padahal peuting geus nyaho ka aya Nyi Romlah. Kabejaan ku Nyi Romlah yen Inon ngadon nyaung-nyaung. Pugu akangna mah geus sapeuting tadi ngadon nyingkurkeun sorangan di Lebak, cenah hayang ngadon niis. Ongkohan di Lebak mah nampeu ka tampian. Tembal Nyi Sarti. Torojo Nyi Romlah mairan cai kopi. Lah kuna tu nyai tong ngariweuhkeun dalin sema. Ngariweuh naon cai-cai atuh Kang? Tembal Nyi Romlah nuna cai kopi segelas. Gek diuk ngareneng jeung Kardi salakina. Ari peuting Kang Odo ngarona ka dieu? Pokna bari neuteup kana beungeut Odo. Teu terus ngider ka girang teu balik deui. Ari kitu Tembal Odo males neuteup ka Nyi Romlah. Nah satunya nu peuting tadi ka keterok kana panto. Disangkana mah bapana budak boro panto dibuka. Samalah sama meh muka panto teh nanyakeun heula ti jero ari heuk teh nemalan nyebutkeun nya ari berai panto dibuka ditepas eueuh sasaha. Tuluy ditempo ka luar nya kitu keneh. Keur kitu ujug-ujug puringkak ke bulu punuk maruringkak ari katama-tama ngadengi anjing babaung gancang kuring ka jero deui kebat ka kamar. Heuleut setengah jam barakatak sada sora lalaki seuri babarakatakan. Tuluy disambung ku sora awewe ciciri hilan.
Geus kitu aya nu ngagegeros si bapak, puguh atuh meni. Asa teu puguh rarasaan makaning Kang Kardi eueuh diukur. Abdi wae ka dua budak leutik. Samalah bieu tas dicaritakeun ka hareupeun emak, ceuk Nyi Romla. Nyaritakeun perkara aya nu ngagegero inon. Atuh Odo ngahuleng sabab manehna ge peuting tadi waktu ngarona kungsi manggihan makhluk nu matak ti kasieunan. Puguhnya eta eucu teh ngadege beja kitu ti Romla. Ngahuleng we jang Odo asa kakara make jiga nu ngagegero bapana budak sagala. Ngan untung we bapana budak kaparang keur eueuh di imah lamun aya mah teuing. Cek Nyi Sarti pamajikan inon. Manehna ngarasa kaget ku perkara anakna nyaritakeun kitu. Ari eucu puguhnya eta kuring ka dieu teh saperkara hayang panggih jeung eucu. Bari akanan mah hayang sakalian ngalongo Kang Inon. Ngana peuting basa kuring nyimpang ngadon reureuh di golodog Nyi Romla. Ngadenge Kang Inon ngadon nyaung-nyaung di lebak. Ta sanggeus kuring jeung ngabatur anu duaan deui ngaropi tuluy ari ni teu ngider. Kira-kira setengah tilu kuring ka gardu tuluy ngadurukan sabab teu kuat ku tiris. Samalah bari meubuh sampe meunang ngalati kebon Kang Inon. Kakara ge sampe dibalikeun ujug-ujug sabur aya nu ngawuran meni kana karasa meni kana sirah kuring. Atuh kuring teh ngamal ka si Salim panyana mah manehna heureuy ngawuran kana sirah. Ari heup manehna malik ambak nyebutkeun di rumah sajana. Teu lila prak di ngawuran deui. Kulantaran kuring ngarasa keuheunnya kuring abong-abongan ambak kana ngawuran. Samalah diajak ka duhareupan jeung kuring teh. Ditang-tang we keur kitu ujug-ujug peledeg aya haseup ieu meni maledeg. Leungit haseup ngajangelek. Aya makhluk pikasieuneun atuh ceuk. Tangtungna ge jangkung gede. Leungeun jeung suku baruntung tapi aneh bisa nangtung. Baraka tak seuri handaruan. Lamun geus teh ngopangi jeung buta weh. Teu beda we teh seuri buta. Tuluy manehna nanyakeun Kang Inon atuh kuring teh. Jeung itu batur-batur nu duaan boro-boro bisa ngomong kalah kana goak we terus ting bertek lalumpatan barali ka imah masing-masing. Iraha Odo? Nyi Sarti neuteup kaget. Nya peuting tadi basa kuring keur ngarona manggihan mah nyaeta di ditu di gardu waktu kuring ngadurukan bubuy sampe. Nepi ka ayeuna can me sare sakerjep-kerjep acan. Ngan bieu kuring ka si Taslim beja ka dieu rek ngalongo Kang Inon. Bari sakalian rek ngabejaan, ngabejakeun aya nu kitu-kitu-kitu kitu temal Odo. Atuh para mitra Nyi Sarti pamajikan Inon jeung anakna. Katut minantuna kabejaan kitu ku Odo teh ting harureng. Ngarasa kaget anu lain heureuyan. Eukeur mah eukeur ti peuting tadi. Atuh tadi Nyi Romla tas ngadenge anu ngagegero bapana. Katamah-tamah ayeuna Odo nyaritakeun manggih makhluk nu matak pikasieuneun. Bari nanyakeun Inon geus kitu mah pokar di kakara nyarita deui. Nya anak sateukeuh harti kuring ge mah naha make aya nu kitu sagalanya. Kalawan nanyakeun si bapa moal si bapa ngagem ilmu mun kitu atawa heueuh nu dicaritakeun tadi teh ya. Cek Hardi boga timuru dua rupa di antarana Inon ngagem ilmu atawa nu disebut munyun. Sugan nyawe ceuk kitu Kang Inon teh eta sok nyaba ka mana wae ceuk, tanya Odo neuteup kana beungeut Nyi Sarti. Nu matak sakaingeut eucu mah can pernah ka mana nyanyabaan ka jauh jang Odo. Komo ayeuna mah da puguh rarempo atuh, téma Nyi Sarti sajelasna. Nu jadi salaki can katingali sasabaan ka jauh. Kekeulanan mah nya, lamun teu salah mah atawa lamun kuring teu poho deui, sakitu taun ka tukang si bapa kungsi bebeja ka kuring cenah mah. Rek ngadonyar pakasaban ka kota jeung Kang Jendil. Moal alasan mah kitu anu sok padahal nyar ilmu jeung Kang Jendil. Di mana Kang Kardi? Odo ngareret ka Kardi. Kang Jendil anak Nabi Warni nu dibobakan, téma Kardi. Heueuh, lamun teu salah mah nyabareto si bapa teh kungsi cacarita ka emak. Ogeun manehna rek ngadonyar pagawean jeung si Jendil ka kota. Nya bener-bener si bapa teh heula kungsi cacarita ka si emak. Ngan teuing rek nyiar pagawean teh alesan da harita mah. Lamun teu salah mah meunang dua peuting balik deui. Cenah mah teu meunang pigawean oge sabab nyiar pigawean ge mukul ka Cida Hesena kitu, ceuk Nyi Sarti. Kakara inget yen Inon salakina kungsi nyaba jeung si Jendil. Kumaha atuhnya hayang ngayakinkeun we ka si Jendil naha nya henteuna baheula nyiar pagawean ka kota? Pokna ngareret ka Kardi minantuna. Tah ieu mah kieu atuhnya emanya. Ari hayang jelas mah leuwih hade Kang Jendilna sina ka dieu. Teu kitu kumaha datangan ka imahna? Kuring mah sok sieun si bapa we boga panyakit kituna teh. Tina jalan ngalap elmu nu teu puguh nu hartina mah matak nyarikat ka diri atuh, cek Kardi. Heueuh ngan jeung saha ka dituna atuh? Sanu ka dituna saha? Keun wae kuring we daek lah sugana mun manehna aya mah
Suga naikkeun di bawah kukuring ka dieu. Hujung atuh teh angka ditu suga nyampak aja di imah. Jung akang yuk, jang yuk. Cek Odo bari ngorejat nangtung. Tanya jung ka ditu jeung maneh Odo, ngan ke maneh mah ka dieu deui nya. Gue itu kan dia mah ceuk, temal Odo geus kitu mah kardi jeung Odo. Ari nit maksud rek neangan si Jendil. Nu kabeneran harita si Jendil nyampak aya keur ngalong di tepasna. Tekung si panjang lebar wangkongan kardi geus balik deui ngiringkeun si Jendil. Samalah Odo ge balik deui sabab manehna hayang nyahun. Katerangan ti si Jendil kalacat arungah, malah ka tengah imah. Cageur euy Jendil, ni ulang balas eta si Kasep tara ka dieu nya. Cek Nisarti bari nyorongkrong sasalaman. Eh, berkah we ari awak mah jagjag jeul. Ieu pesa kanker, teh masih Jendil gek diu. Keun bae ai sarua mah jeung di dieu, ari mana? Jeung barudak calageur. Alhamdulillah, Ceuk, teh masih Jendil. Lah imah asa rewa sakuring mah, Ceuk. Abieu kadatangan ku Jang Kardi jeung ku si Odo. Cenah mah kuring kudu kairingkeun ayeuna. Ari kitu aya naon? Nah, inaon katutuluyan kang inon teh? Degerina. Panyakit nama ngerwai Jang Jendil ditamakeun mah ditamakeun kali itu kali geus beak dengkak kalah wawotan malah mah ayeuna ge ngado nyaung-nyaung we di lebak ceureum hayang ado niis nyata kieu pang namanehna disus maneh disusulan ku Eceu teh nya rek aya nu ditanyakeun ngan sugan maneh inget keneh tanyakeun nah, aya pertanyaan keur maneh urusan naon ceuk si Jendil bangun kaget netep seukeut kana beungeut Nisarti. Nyata rek nanyakeun eta Jendil lamun teu salah baheula bapana budak kungsi cacarita rek nyar pagawean ka kota jeung maneh. Nah nya harita ieu ka kota? Nyi Sarti mungarantumanya. Nya jeung kuring teh mah si Jendil singkat. Bener nyar pagawean ka kota? Nyi Sarti terus neuteup. Sedeng si Jendil ditanya kitu teh, teu buru-buru nemalan kalah luk tungkul. Atuh nu araya pating palencrong harita para wargi sadaya. Pok nyiromlah anakna mangarantumanya. Nya kitu Kang Jendil ka kota. Pok caritakeun nu jelas ngarah nu aya di dieu teu jadi palikiran. Ongko kuring percaya ka Kang Jendil tara linyok tara bohong ti baheula ge. Nya teu naon atuh ayeuna ku kuring dibejakeun perkara inon teh nya. Ngan leuwih teu heula kuring minta dihampura ka sarerea. Pokona mah ka Ci Sarti jeung ka Nyi Romlah kitu deui ka Jang Kardi. Hate mah ti bari tokeneh ge kuring teh hayang nyaritakeun perkara Kang Inon teh. Ngan sok sieun waraya di ditu percaya kana caritaan kuring bari ku kituna teh sok sieun disangka kuring si Udon ngagogoreng Kang Inon kaduana sieun ku Kang Inon sabab nu sakitu manehna ipat-ipatanana naker samalama ke jeung ngancam sagala ka kuring teh nyarek ulah loba omong ka nu sejen cek paribasa indung suku ge ulah nyahun nyata baheula teh Kang Inon keukeuh wae ngajak ka nyiar pakasaban ka kota Bandung teh nya kuring teh percaya bari kuring aya niat hayang boga gawe. Kancangna carita kuring init jeung Inon, nah atuh buktina mah ngadon ngajak ka hiji pagunungan cenah marek nyiar heula tareka sangkan meunang pigaweun datang ka hiji tempat sakitu gareumanana kuring jeung manehna ngenong di hiji tempat nya tadi cek Inon mah disebut pangjarahan jeung kitu anareu peuting masya Allah da kuring meni asa teu puguh rarasaan atuh kesang badag kesang lemut nuleubang samahluk nu matak pikasieuneun horeng eta tempat pamunjungan. Tapi ka kuring harita ngelepak teh eling-eling sadar sotena diguguyah ku Kang Inon atuh barang kuring beundah horeng geus beurang geus itu mah kuring balik we barang ka imah meunang saminggu kuring terus ngorang ngayeu ngaringkuk lamun kitu teh mah kagegeringan baluas ku perkara manggihan atawa ningali makhluk di eta tempat da kitu ceuk Sarti-Sarti tadi mah tetep kuring teh moal ngajelaskeun sabab ku sieun nya diomongan teh ayeuna dicaritakeun sote dume Eceu nya sedek tumanya da lamun teu nanyakeun mah sigana. Tapi kairah ge moal teu dicaritakeun. Nya moal dicaritakeun maksud teh. Lamun kuring sieun-sieun dingku Kang Inon ngan sieun jadi ngagujurkeun ka sarerea. Sedang ngomongan jelema teh harus alabatan suragoong kadang kala sok ditabahan. Kapan ari geus nyarahuan mah batur muasaha nu erana meureun. Heeh, maksudnya homo batur muasaha nu erana. Ngaraya di dieu kasebut kula wargana. Tapi ayeuna mah omat nyusiat Ci Sarti atawa Nyi Romlah we Jang Kardi. Kitu deh maneh Odo. Ular rek loba omong ka sasaha. Geus keur saurangeun we nu aya di dieu cek si Jendil rada panjang lebar ngajelaskeun perkara Inon munyung atuh geus kitu mah Nyi Sarti segeruk ceurik Nyi Sarti teh segeruk ceurik campur eueus ku perkara nu jadi salaki boga lampah kitu nu yakin nyimpang tina dasar kamanusaan nyimpang tina dasar agama luas ngorbankeun diri sorangan hayang loba dunya narohkeun diri ka bangsa setan.
Eta si bapak nepi ka kitu-kitu nanya yang loba dunya teh ku jalan kitu. Nah sieun teh dahar kitu, cek miromlah anakna. Bari manehna ge murag-murag kenci mata. Sedeng Kardi jeung Jang Odo mah melenguk we, teu beda ti buuk meunang mabuk lain bobohongan. Hate Kardi ngarasa hareneg ku perkara nu jadi witoha. Baingan beuki dieu kaayaan waruga Inon beuki ruksa kitu deui. Bana ampir buras kabeh dipake tatama. Leheung bana beak oge ari cageur mah teu panasaran, imah bana beak tetep awak ruksak. Teu lila Pok Kardi kakara nyarita deui. Eta kira-kira bisa ditarekan Kang Janil? Tarekah kumaha? Si Janil ngareret ka Kardi. Nya tarekahna si bapa sangkan ulah aya kajadian naon-naon, boh ka dirina, boh jadi keluarkan keluargana di dieu. Kardi hariwang. Kawasna mah bisa ditarekahan deui Jang Kardi, sabab geus kuat janji manehna baheula. Ngan karising salobarna we dari bakal naon-naon mah kanu jadi kula warga di dieu moal. Atuh saja bati kitu pokona mah sing bisa ngaraping ieu we Kang Inon. Lamun talobeh teh mah ulah talobeh samalah lamun bisa mah teang deui ka ditu. Ku Eceu atawa Jang Kardi ulah sina cicing dilebak sorangan. Ke kumaha lamun aya naon-naon moal anu nganyahoankeun. Sedeng dilebak teh tong boro ninging hareupan peuting ti beurang kapan. Sakitu geumanana jeung sanget di dinya mah. Heung ke mah teang atuh ka ditu Kardi, heug olo ajakan bali ku maneh sugana ku maneh mandaekeun. Cek Nyisarti bari nyusutan cimata ku tungtung kabaya. Nitah kanu jadi minantu sang kandaeka mawa mitohana alias Inon ka imahna deui. Nyakeun ku kuring rek diteang kalebak mah. Ngan kumaha lamun teu daekeun? Duh, teu daekeun mah paksa atuh ku Jang Kardi bawa atuh batur ti dieu tilu opat urang mah bisi manehna ngamuk mah. Cek Odo. Keun wae kuring daek milu ngarejengan mah. Pokna. Nya syukur atuh Kang Odo daek mah, ke kuring rek nyiar batur dua andeun nya sugana aya barudak anu jarak-jarak. Temal Kardi jep sararea jerempe si janu geus beak pi omongan. Odo cing kadinya euy di arot caina bisi kaburu ti Ismanten. Hiji deui atuh ilah nya ina ke si Jendi ke Jang Janil. Lah keun bae nyai lah tong ngariweuhkeun kawas ka semah we. Entong nyai lah ongko bieu ge tos ngopi jeung barudak di dapur. Cek si Jendi tuluy ngobrol kana urusan sejen. Bari harita Kardi balik heula ka imahna dipesalin ku pakean paragi barang gawe di kebon. Bari harita nyuren bedog ponok. Nya para wargi sadaya nu maksudna mah rek neang Inon mitohana. Bari rek ngalahaur repi suluheun. Cerut Kardi turun ti imahna unggah deui ka imah Inon. Ke tukang odo daguan di dinya kurang rek nya heula batur dua andeuna sugana raya. Nya ku akang di daguanya. Temal Odo. Gila Kardi malik kakara gerek ngalengkah di luar kadenge sora lalaki ting corowok ngagegero Nyisarti. Sarti! Sarti! Pokna atuh puguh we tong boroning Nyisarti sana janu sejen ge pada caruringhak rareuwas ngadenge sora nu gogorowokan gentak sararea kaluar ana breh teh Nyisarti ngagebeg jeung Nyi Romlah anakna reuwas ningali Inon salakina digarotong ku opatan bari katingalina suku Inon kekejetan. Harita Nyisarti ngajerit bari muru meni ampir-ampiran rek ditotog tina golodog tina bakating ku geumpeur ningali salakina digarotong. Ya Allah Kang Inon. Pokna gauk ceuri karita Nyi Romlah ge muru bari rawah riwi. Pok saurang lalaki penek-penek nyarita tayalian ti Mang Udi. Mangeuseulah Sarti, Romlah tong kacarik, calik rek dibawa ka jero. Cek Mang Udi kalacat arunggah kalawan Inon harita digolerkeun di tengah imah. Panon Inon buncelik teu ngiceup-ngiceup sungut ngabudah suku duanana kakerjetan. Taina kieu Kardi saha-saha ge ulah wae ka anu nanyakeun boh ka dewek boh ka nu kitu ka milu mayangnya. Gancang mana aina ka rumah sakit ajakan anak dewek kana motor. Kieu rumah sakit mau ambulan ka dieu nya. Cek Mang Udi amekanana ngahega kesa ngoprot. Teu hararese Kardi gancang indit samalah teu disalin-salin acan. Make pakean paragi ka kebon. Harita Kardi geus indit ka rumah sakit dibonceng kana motor ku anakna Mang Udi. Dasar jelema sakitu imah Inon nengangge tibatur make darat tangan nepi ka heurin usik sabab ngadenge beja Inon cilaka. Cik sawareh Inon mencit maneh cik sawareh ngagantung diri rupa-rupa sangkaan jalma bari saurang getong boroning anu angang cacakan nu gagorotong ti lebak eta nyarahweun alatan Inon kitu. Tekung si sajam Kardi jeung anakna Mang Udi geus daratang kalawan ngirimkeun patugas ti rumah sakit mawa blankar. Harita keun Inon dibawa ka rumah sakit dibarengan ku Kardi jeung sabara urang lalaki samalah Odo ge milu kana mobil ambulan.
Teka caturkeun di jalana Inon geus aya di hiji kamar pamariksaan. Malah harita geus dipariksa ku dokter. Ari anu ngajajapkeun mah kabeh narungguan di luar. Di luar kamar pamariksaan dariuk dina bangku panjang. Geus aya kana sajamna Inon dipariksa, berai panto pamariksaan muka horeng dokter kaluar. Korejat kardinang tung tuluy nanyakeun ka dokter. Bagaimana keadaannya dokter? Ayah saya teh? Cek kardinet teup kana beungeut dokter. Saudara siapa? Siapanya Pak Inon? Saya mantunya dokter. Tembak kardi. Untung ayah saudara cepat-cepat dibawa ke sini. Kalau setengah jam lagi pasti tidak tertolong. Itu penyakitnya apa dokter? Kardi rada talete. Arita teh para mitra sadaya. Nah, kayaklah para wargi sadaya. Kardi rada talete harita para wargi sadaya. Menurut hasil pemeriksaan, pasti ayah saudara minum yang beracun. Apa di rumahnya ada minuman? Tidak ada dokter. Sepengetahuan saya mah tidak pernah minum minuman keras. Temal kardi. Sajelasna Inon can pernah sok kana inum-inuman. Tapi hasil pemeriksaan, barangkali itu di rumah disembunyikan barangkali. Tapi nanti kalau ada bekas-bekasnya bawa ke sini ya. Saya mau menelitinya soalnya. Baik dokter, tapi itu bagaimana orang tua saya? Apakah bisa dibawa pulang sekarang? Perkara orang tua saudara biar dirawat dulu di sini karena sedang diinpus. Hanya sekarang saudara menghubungi dulu bagian keuangan. Baik dokter. Tema kardi tului ngaleos dituturkan kutatangan alimaan. Barang nepi ka bagian kantor keuangan harita kardi nanyakeun. Ari guru mayar heula 10 poin atau pugu. Kardi ngahuleng ngarasa bingung. Waktu harita kudu ngayakeun duit anu gedena kurang leuwih 50.000. Kulantaran teu mawa duit pangaji sapeser penyon, nya kapaksa kardi balik heula ka imah nu teu kacaturkeun di jalana kardi geus nyampak deui di imah Inon. Aya sababaraha urang awewe lalaki keur ngarariung di tengah imah. Can diuk can acan ge nisarti geus nanyakeun ka kardi minantuna. Kumaha kardi si bapa teh? Nyatuh kukumaha terusnya dirawat diri tuk mah ngancuk dokter mah. Si bapak teh siga-siga nginum iya, nginum racun. Samalah cek dokter mah lamun aya bukti nama kudu ganjang dibawa ke rumah sakit. Bari mayar 10 poin mah. Temal kardi budina alun. Kumaha pangdengnya kudu mayar 10 poin. Nyirom nyapa menepitar sadaya nyirom lah pamaikan kardi siga rewas. Nyaku kudu mayar heula 10 poin. Sabaraha 10 poinnya tukang? 50.000, temal kardi. Nyirom lah ngarasa bingung di mana kudu ngayakin duit nusak itu gedena. Mangkaning perhiasan geus beak. Atu dipake tatama ti heula ku Inon bapana. Aina kudu ngayakin duit 50.000. Nepi ka hatena mah nyirom lah ngarasa aral kunu jadi bapa. Komo kitu tas ngadenge beja ti si jenil yen Inon teh bapana munyung. Nyisarti kasebut pamajikan Inon ngaruk. Manehna sarua ngarasa bingung. Di mana kudu ngayakeun duit nu sakitu lobana anu jumlahna 50.000. Manehna sarua ngarasa bingung di mana kudu ngayakeun duit sakitu. Kumatu emang geuning kitu ceuk Kang Kardi teh kudu mayar heula 10 poin. Mangkaning kuring geus teu boga perhiasan sapotong-potong acan. Ceuk nyirom lah. Nanya bari ngareret kanu jadi inung. Sedang nu ditanya boro-boro kanemalan kalah murag-murag genci mata tina bakatingku bingung. Sabab geus sagala beak pokona barang perhiasan kari kebon jeung sawah ukur 200 bata deui. Kumaha atuh nyamang bisa kitu lamun menta tempo? Kardi nanya ka Mang Udi nu keur ngageberan dada kududuk kuy sama. Nyari tempo sapoe dua poe mah kawasna bisa, tembal Mang Udi. Heuh. Eta mah kitu we nya Sardi, romlah wayahna nya. Ikhtiaran sakal-akal jeung lanceuk maneh nu panggedena. Dari geus semua hade diarantep sajabat ti kitu heuh ayeuna tareang ka ditu atuh adi ditu dina desa saungan ari lebak wisinya si Inon minum racun. Da ceuk dokter tadi teh kitu cenah minum racun. Mang Udi nitah neangan bukti barang nu diinum atawa nu didahar ku Inon teu hararese harita di kamar dikotek taku sararea kitu deui dina sosompang sok dipake sare ku Inon. Waleh eueuh bukti naon-naon geus kitu maleos kardi jeung tilu urang lalaki ari nit ka lebak. Nusak maksudna marek ningali saung. Barang nepi ka saung breh ku sarerea katingali aya kaleng gepeng. Cegah kardi dicokot sarta diambeuan anak hiak teh bau endrin. La ilaha illallah moang nginum ieu mah kitu. Mang Udi, nginum endrin bapa teh geura ambeuan ku Mang Udi. Cek kardi nyantongkeun kaleng kana irung Mang Udi. Ana diambeuan nya we bau endrin.
Heueuh we Endrin Syakardi. Pasti mitoasi lain dingin umnu kieu meureun euy. Eta tadi kapangi ku Mang Udi keur kumaha nasi bapa keur aya di jero saung atawa di luar? Kardi nanyakeun ka Mang Udi. Yeuh, puguh dewek tas ti lebak. Angkaan marek nurunkeun ieu dorodong. Ana gok tepung jeung barudak keur ngarurek. Barang dewek ngalieuk ka palebah kebon mitoa ilaing katingali mitoa ilaing keur aprek-aprekan sisi kolomeran. Disangka ku dewek mah dipacok ora eta manehna labu. Jeung teu nyaho mitoa ilaing aya di dinya atuh. Dan bieu cak pamajikan ilaing cenah mah geus sapeuting ngadon hees di saung. Tema Mang Udi. Geus kitu mah baralik deui ka imah bari Kardi mawa kaleng tuluy ditemongkeun ka Nyi Sarti jeung ka pamajikanan. Samalah nu sejen naringalian kalawan ngarambeuan. Si horeng Endrin teh teuneunan kene Inon basa bareto sok nyendrinan beurit. Bari kamarina waktu Inon rek ngadon ngenong di saung teh mawa kaleng gepeng. Dina kolong ranyang disumputkeun kana jero baju kalawan dihalangan ku samping sarung. Tutas ngarilikan kaleng jerut tatangga-tatanggana tarurun tuluy baralik sewang-sewangan. Nu aya lintang ti Odo jeung si jendieu nu tas milu ngajajabkeun Inon ka rumah sakit. Nyaharita Kardi babadamian jeung pamajikanana Katut Nyi Sarti rek ngabadamikeun perkara nyadiakeun duit nu gedena 50.000. Kulantaran geus eueuh deui jualeun, kapaksa Nyi Sarti minang saraya kabarayana kalawan ngagadekeun sawah kana duit pangaji 100.000 keur mayar 10 poeun jeung disasadian engke mayar obat jeung nu sejena. Kabeneran ikhtiar Nyi Sarti harita hasil. Atuh tekung si Lila tekung si diisuk pagetokeun harita kene ku Kardi dibayarkeun ka rumah sakit bari mikeun kaleng urut Endrin ka dokter. Memang bener-bener nurutkeun pamariksaan dokter mah Inon teh nginum Endrin. Nu tangtu pangna Inon luas nginum teh ngarasa aral ku panyakit nu geus ampir sataun teu cageur-cageur. Malah batan cageur anggura meakeun raja kaya. Ari katamah-tamah ayeuna ngadon nginum Endrin ti dituna mah hayang ponok umur. Tapi buktina umur teu burung panjang, wirang teu burung datang. Nu era mah kulawargana jadi geugeuyan majarkeun Inon bunuh diri takut mati. Waktos nasep. Alhamdulillah namai kapidangkeun dina carios berit bodas dina bagian anu ka 32. Mudah-mudahan sing ayang mamang paatna kanggo palawargi anu setia di channel sampurasun dulur hatur nuhun ulah hilap sabkrepna mangga permios.